Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya para wawau di sini. Saya akan berbincang dengan seorang pedagang BC yang sangat senior adalah Emon. Udah berapa tahun di sini? 16. Cing tarik dah kadangnya ka dituna. 16 tahun. Tuh, 16 tahun di BC. Tapi can boga naon karunya. Boga. An pamajikanna loba. Suka duka di BC kumaha? Ya gitulah. Kadieu ningalin atuh. Kadieu ningalin atau gitu, kadieu ningalin apa kadang jelas. Suka duka di BC kumaha? Begitu saja. Selama 16 tahun teh geus bebenangan naon cik di BC teh? Yang apal ya kami. Pemenangan naon? Pemenangan naon? Pamajikan mah geus aya opat. Opat. Pamajikanna opat, bebenangan opat. Urang kerek dek 7 tahun di BC can meunang pamajikan hiji acan. Dibayangkeun 16 tahun opat. Kemarin mah dibere. Itu mau daekeun. Jadi nya promosi heula tuh. Di mana? BC na? LGE 06. Di LGE 05. Oh, salah deh. Tah, mun dek meuli handphone aya di Koko Emon. LG E0 LG F05 namina Saubisel. Eta aya Koko Emon, sagala rupa handphone di dinya aya, anu euweuh mah ban truk jeung ban beko anu euweuh mah. Mun handphone aya pasti di dinya. Tipsna yang user, tips yang user anu dek meuli handphone kumaha, dek meuli handphone tips. Lain tips radio lain, tip mah tips, lain tips duit lain. Lain. Siapa goblok? Bos saya. Jadi tipsnya gimana ini tipsnya? Ini bos saya. Oh, ini ada bos. Bos, tipsnya gimana di BC? Tips apa? Tipsnya buat para apa? Jomblo, jomblo. Buat para user yang mau beli ke BC harus gimana tipsnya? Tipsnya kalau mau beli handphone ke BC, lihat muka-muka pedagangnya dulu. Wah, itu dia tips dari Big Boss kita. Salam dari Bandung. Omat ulah aya nu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.